adalah poho. Subrek, sebarkan, aurkan, frontal media. Subrek, subrek. Mangga temanggung nok. Henteu tini pan ieu karkoski ka PPKM temenang nabeuh. Kunaan temenang nabeuh? Atuh pan ka PPKM ieu jelema temenang kaluar imah. Atuh pan jelema temenang kaluar imah mentek paeh kalaparan bae ge dikurung, mae mah dikurungan ge di paraban sagala di inuman. Heeh. Aing ngajajal di kurungan 2 peuting aing ku ari tawa ka aing rada kempot. Kurungan aing kuak kaki gara-gara mbe eueuh. Ih, kunaan ku penyakit. Oke, aku nunggu keluarga galak kayaknya. Bener itu aja nih, jaman libur di bawah yakin. Bodoh amat. Ah, yakin ata. Sangat keserin pun kemarin. Udah anjing? Mengulan kangkung, lama beja lo bahilo dan gitu. Iya. Oh. Jaman yang lagi ngangkut, sorry sorry tuh kan di tek-tek sekali pun. Nah, ini baru ini buku aku nih. Kumaha tini urang ih temenang ka mana-mana, temenang nabut, temenang naon dah temenang. Sopan urang mah jelema butuh noknya serba gararati. Ganeng heulah tini. Mah hayang ngarokok, hayang ngopi, noh kan temenang kaluar. Kita eta ngising ge kita di jero imah bae noh. Ngising. Heeh. Tadi jero imah. Oh. Laju. Ya meong ge jing wayang ngising wa kaluar bae. Oh nya. Tumahang ngeta kaluar ngising. Dia mah terek jawab. Oh, cuman ini mah tengarti tini, dede mah tengarti. Kita ngarana dede. Dong. Ang sebut dede dong. Kemarin tini kayak marah dia, tia. Kayak mah sebenarnya mah tini bung menang bantuan, bung di paraban. Ngan menang. Mana yang di paraban nu sama mbe? Ya sorangan kami mah babado kan gitu kan meraban. Atuh maksudnya pan itu menang tini. Temenang. Ih. Atau temenang mah kumaha jeung nok-nok teh mana barang daharna coba? Atuh pan muhun cok aing teh ge kitu. Pan urang mun teh mah kotoknya misalkan bisa ngakan uncung akan tai di sawah. Mm-hmm. Coba jadi ama ku aing kemari di penggoreng tempe ge jeung terek ngakan jeung. Loh, teu beuki cenah kami mah ka tempe mah pahit. Aye kana dagingna dia beuki aye tai nambung. Atuh kahelokan teh ngakan ke embe. Daging aing urut keur lebaran puasa nyelap. Daging urut keur bulan puasa. Ih. Lebaran teh nyelap. Nyelap di huntu. Kuari. Iya. Rek meunang. Ih. Kahelokan gariruk emang ada ngena. Teh gariruk ge dia. Mah teh rek meunang mah. Nyelap. Nyelap bae. Sebab pangakelkeun noh. Cokelkeun jeung linggis, daek. Oke, belum terpercaya. Yang kaki-kaki gitu, coba kaki-kaki tuyan, pengnyabutkan gitu. Itu kan kayak kori kaki-kaki galak ya setini. Oh, marah-marah bayan no. Oh, kuno sih. Kesaparan gitu. Oke, enggak. Kuna ya, tak kaki mungkin ku hari sama. Aing keur kamari neuk ieu cenah. Na kamana cenah sorangan hese sanarini cenah nyakeun. Ya biasana ge cenah basana cenah asal aya huluna be huluna mah awakna ge aya. Oh telok melang telok watir ieu berdoang nalihakeun beruk lu. Kamari mah nanyaan meureun leuleu ini gagah teh nya yang danan. Aduh, amulunya amulu. Amulu. Waduh, aki-aki amulu. Oh, cenah oh, geula amulu koy nyao alingkuk we dirinya koy. Cenah umbuk koy jeung ieu jeung agang acuh. Oh, ya main nasi kan enak diumuk yang ngagang acul kue. Oh, apun-apun jauh yang jacin cae. Tapi jadi penting masih ayah ngajak paparan deh. Boro, cilok no. Olo. Oh, cilok kayangan ya. Masa kabitan. Lah, ini olo. Ih, tanya akan cek dia no. Mbak sana canan aja ngadungkuk segede kau dungkuk ngus ke kabita atau kemayangan yang ngus orang beruh. Orang beruh. Oo. Ini tak kena mata kami si lehan. Ya mama tadi yang ngising baik. Aku nanti tininya. Ini tangarana itu tangas ienan. Kapung permantai kebo. Ya kau segitu pan alacak alucu. Panjen adu oleh air mata. Ini alilu. Nok aing manak magahan dianya. Nah. Dia kan berenge. Orang bisa ngahibur-hibur hatenya, ya, sedih nama nges pasti gitulinnya gitu. Ulah pun dia nok seperti anakna sahasih anu henteu sedih ditinggal orang tuanya gitu nok gitu. Cuman
dalah di kumaha geus takdirna nasibna kitunya gitu. Jalan hirup. Jalan hirup nangen sabatas dieu sorangan sing kuat sing sabar ditinggalkeun ku mamah doakeun mamah supaya ditempatkeun di nu layaknya. Amin. Jeung kayaan manehna dalah di kumaha ge geus kuari nama urang. Saling doakeun nya gitu. Besina ini keraya kadahara naon sia ulah-ulah kurang-kurang hampurannya gitu lin. Ya orang lain tibu lain tipuari bae geus tibaheula paribasana lin. Ka lor ka kidul ka luhur ka handap ka barat ka timur ya urang ge madarat bae saumur-umur kitunya. Mohon. Ka sini ka sono ka belakang ya kos kieu bae nya. Nah eta ka sini. Atuh ka sini ka baloka ka sini ka sono. Ka sono ka belakang. Nah. Ya nyaringih nyarongoh hayang baranghakan. Tah kitu cok ini ge nya. Geus sakuari mah urang paribasan lain jalama mah lautan hampura besikeur ini kasalahan dina naon metakeun mamah paribasana henteu sesuai jeung kahayang dia noknya kitu lin ya atuh cocok paribasa urang najan kukumaha ge jang encok ini mangurusan mamah eta geus sakitu geus alhamdulillah nya kitu ngaji ja kabayar nu masa kabayar nya kitu eta jalama anu aya bae emang jalama mah sanajan ngomong maneh nanti ikhlas teri dogelus teuin ya henteu kabeh kitunya mudah-mudahan mainan diberi sadar kuari masih atok paribasalin sing hade pancokolot ge sing caringcing pageh kancing sing cariket pageh iket ulinnya kitu sok galah di kukumaha ge jalema mah tidak ada yang sempurna selain rokok kitunya kitu sedihna mah teuin geus taku ini kuari dihibur-hibur bae. Lamun urang mikiran anu geus daya mal ujungan jeung datang deui nya kitu. Doakeun bae misalkan anu ditinggalkeun sia sing kuat sugan dideukeutkeun milikna digampangkeun rezekina. Dipuakeun ku sia kaluarkeun kejusna tololna ka dinya. Goblogna dusuna aing mah magahan ngomong bener teu didenge teu dianggap dia goblok tolol dia mabur da ka ditu. Tuturkeun bae dia ka kuburan. Kariruk aku. Ala dia makan daging beri tahu. Nah ini ala. Ih. Ada kesetnya. Nah, cocok dia dong buah bernuk pahit. Kesen. Alabatan buah cengkudu. Nah ini pakai sawios doang. Dan sawios sama doang bebek ngangrap. Sawiyos menukis, sawiyos. Jika di sini kali balik ke kamera. Ira anjing. Ngomong-ngomong Ira, si kene antar makan serius-serius. Dia marah, pengrasain rada. Kadi. Lama tau belum dia mal naik. Kami kerja jorangan. Bener dengekan kami makolok. Sok hirup tewaraga kan dia diberi hirup ongkos jadi dia jelemana sok gue geblegan cuma ada yang dicaretan aing keur ngomong keur serius keur ngomong dia nok dia kan ditinggalkan ku induk pemikir aing lu sok kalamun aing nunga hibur-hibur kunan dia kalah mejos terus mejos muntah hangit